Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Qabaltukum biwasin qabul wa khatamtu ala famikum bibahmi rasul wa khatamtu ala sam'ikum bibahmi rasul wa khatamtu ala lisanikum bifahmi rasul sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, nunggu pribados dipihormat para keluarga besar Pondok Pesantren Al-Hikam Salafiyah, wabil khusus buat paman pangarsa Abu Haz, nunggu pribados dipihormat oge para kiai, para sesepuh, alumni akan nabi anu teu janten alumni anu tiasa hadir dina ieu tempat nunggu pribados dipihormat. Umum ka sadayana santri santriah sadayana ieu hapunten pribados nuju rada pilak unam. Mudah-mudahan sing dipaparin kesehatan sadayana wae keluarga Cibulus, mudah-mudahan sing dipaparin kesehatan Allah Subhanahu wa taala. Saudara sama kamu sambutan perwakilan di keluarga terus cekap mengeku pamarsa paman oge pribados geus nawar di kamari geus kudu aya dua sagala tu sambutan teh cukup we saurang sambutan dieu teh menjenuhkan dengan sambutan teh. Komo lamun sambutan teh didarengekeun teh horeang sambutan oge. Mata rek didarengekeun moal neng rek didarengekeun moal. Kadang-kadang teh ke bibit teh eta ngaleuleuh obat supaya obat itu matang ngedeg-deg gitu deh. Pribados naon anu kedah didugikeun da biografi Abah Parantos ajeunah ti leuwih hujan ugi sekaligus biografi Amma Izzuddin, sejarah berdirinya Pondok Pesantren Cibulus atos kupun aki anu tiba ulang ngaranna Sukalaksana. Mungkin ada salah satu alumni di sini yang ikut andil merubah nama Sukalaksana jadi Al-Hikam Salafiyah. Saha tah kinten-kinten ajeunna? Eta teh ide pengintennya, ide tapi tetap disahkeun nama pangarsa ama kitu nya. Ide peda ngaran teh asa kurang islami. Jadi paham sapertos eta ti baheula oge geus aya teh. Jadi nu islami mah kudu Arab-Arabnakeun gitu. Padahal lain mah kembali deui ka Islam Nusantara, kudu nama Al-Hikam Salafiyah teh dibalikeun deui kan Sukalaksana deui. Supados Nusantara menghilangkan kesan setiap anu berarab-arab teh pasti kue islami. Padahal Abu Jahal udah Arab, Abu Jahal ulah kurang Arab, ngaran-ngaran Arab teh tidak menjamin benar-benar islami kan katanya. Paham seperti itu entos sehingga tina Al-Hikam tina Sukalaksana kapungkur digentos ku Al-Hikamus. Tapi sok aya salah memahami hikam teh jabat tina hikmah, lain tina kitab hikam lain ade. Hikam jangan tina hikmatun Al-Hikam pirang-pirang hikmah ulama salaf Al-Hikam Salafiyah. Sanes hikam nyanak tina ngaiktibas tina kitab hikam sanes. Anu dipahami ku pribados menuju alif jadi Al-Hikam Salafiyah. Hikmah-hikmah ilmu-ilmu salaf. Lamun batur enak ngaku salafi urang leuwih salafi. Komo urang mah dipake ngaran pesantren gitu.
Al-Hikamus Salafiyah. Parantos sadayana oge tadi ngan pribados mah ieu mah pangenten mewakili ka keluarga Abah lah. Mewakili keluarga Abah anu sadayana aya 7 keluarga anu aya 8 sareng anu parantos ngantunkeun di payun ngahaturkeun nuhun anu parantos ngiringan tahlil alumni anu masih kene araringet ka Cipulus ngahaturkeun nuhun. Mudah-mudahan barokah hadir dina ieu tempat kalaunya sing ditambi-tambi kaberkahan ku Allah Subhanahu wa taala. Wasilah Abah, wasilah Ama Izzuddin sampai dugi ka Nabi elem urang mah bersanad insyaallah. Elem urang mah jelas jujutanana aya silsilahna urang berguru ka Abah, Abah ka Ama Izzuddin ka Ama Sempur ka Habib Gusman Mufti Jakarta, Habib Gusman Mufti Jakarta ka Syekh Sayyid Zaini Dahlan Mekah kadituna duwi ka Ibnu Hajar ka Imam Syafi'i juga Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan urang sing aya dina runtuyan silsilah eta. Oke, pribados atas nama keluarga mahapunten nyuhunkeun hapunten ka sadayana bilih dina acara ti kawit awal tadi siang duwi ka besok tahlilan atanapi haolan kirang tiasa nganyunglemakeun ka pendatang-pendatang sadayana baik alumni atanapi sanes alumni hapunten wae bisi teu kasubuhan menta wae bisi teu kapasihan pustik nyarios wae ka panitia. Jangan sampai ada salah seorang alumni teu kabagian pustik ulah merakeun euy. Merah kumaran manya Cipulus ngaran oge Cipulus, Cipulus. Cai duit. Da kita apalun padahal mah pulus teh daun pulus. Cipulus bisa dihartian cai duit mangga mudah-mudahan loba duit di Cipulus. Bisa dihartian cai daun pulus karena memang cai herang teh dituna di Curug Cipulus nah di ditu teh baheulana aya tangkal pulus, daun pulus teu silsilah. Jadi setiap daerah itu mempunyai sejarah ngagaduhan silsilah kunaon sababna make ngaranan ku eta ngaran. Leuwih hujan didana kapupurna sering hujannya dengannya. Aya leuwih oh, sok leuwih hujan. Sugan teh leuwih hujan namun urang hayang dibere hujan kudu buyang di dinya sugan teh kitu henteu. Leuwih hujan. Sadayana oge kitu. Ngan pribados oge tadi sakumaha pangarsa abuhan nya mudah-mudahan Cipulus sok sanaos saha wae anu nyepeng kana estafet perjuangan Cipulus dikawin pendiri mudah-mudahan sing ditambi-tambi barokah ku Allah sadaya. Insyaallah Cipulus masa kumat tadi pribados menuju tos tahlil Abah bahkan kantos nyarita cek kolot di dongeng Abah kabudakna ya dongeng Abah kabudakna cek kolot mah sana urang mah asal daek ngaji geus teu kudu puasa-puasa deui. Jadi keturunan Ama Izzuddin mah asal daek ngaji geus teu kudu riado geus teu kudu puasa deui geus meunang panguasaan ke kolot 12 tahun baheula. Da urang ayeuna mun hayang boga budak pintar paruasa 12 tahun. Muasaan budak. Pribados mah rada regreg nguping eta teh. Oh berarti Cipulus rek usaha wae perjuangan dituluykeunana mudah-mudahan sing aya kabagean keneh kekuasaan di kolot baheula. Jadi barokahna teras aya mudah-mudahan. Sok sanaos tadi dan memang ari anak mah sok beda ti kolot. Ngan lamun budak tuturuti kolot teu dolim. Memang budak teh aya nurutan kolotna aya henteu. Cek dina Sa'ir Adi bin Hatim bi abihi tada'diyun bil karam wa man yusabih abahu pamadoram. Lamun aya budak nurutan bapana teu dolim memang pantes budakna. Ngan lamun teu nurutan ya wayahna jangan dituntut untuk nurutan. Margi setiap budak antum ulidum li zamanin ghairi zamanikum. Lamun budak tuturuti wae kolotna eta budak bakal kampungan. Terus kolot kurang dilahirkan untuk zaman kolot kurang. Pribados budak kolot kurang dilahirkan untuk zaman budak kolot kurang. Jangan menuntut seorang anak harus mirip bapaknya, jangan.
semuanya mempunyai periodenya masing-masing. Tiga pungkur tiga zaman ama Izudin nuju ngawitan wafat sadayana sok memuja-muja nu ti payun nah tuh ama mada padahal tarap kieu ari ayeuna mah jadi aya kieu di Cibulus teh aya wae bahasa-bahasa seperti itu padahal semuanya mempunyai zamannya masing-masing. Antum wulidtum li zamanin wa li zamanikum, bahkan kalian dilahirkan bukan untuk zaman sekarang tapi untuk zaman yang akan datang. Lamun Cibulus kudu nuturuti kolot wae anu parantos ti payun berarti Cibulus moal aya kemajuan nya. Margi Cibulus termasuk pengikut ulama NU al-muhafadzatu 'alal qadimi shalih wal akhdu bil jadidil aslah. Yang baik yang sudah dilaksanakan di Cibulus insyaallah pribadi sareng kulawargi sareng penerus bade meneruskannya. Ada yang lebih baik yang aslah insyaallah bade diadopsi di Pondok Pesantren Cibulus. Eta falsafah kaidah ahli sunnah wal jamaah teu baku teu beku ahli sunnah wal jamaah. Aya nu baik nu kira-kira lebih baik daripada yang lalu bakal diadopsi. Anu lalu anu geus baik anu geus didadasari ku sepuh-sepuh kapungkur insyaallah bade dipelihara. Insyaallah bahkan pribadi alhamdulillah guru-guru sadayana utamakeun ngajinya nomor kahijikeun ngaji guru ieu nyeroskeun nomor kahijikeun ngaji insyaallah kang abdi masa lian ngaji naon atuh kabisa teu lamun teu ngaji naon kabisa pidoana mah teh sadayana ya para alumni sadayana pidoana mudah-mudahan jangan sampai ada kekhawatiran di kalangan alumni ku cara yakin ka Gusti Allah panduakeun ka Gusti Allah mudah-mudahan Cibulus akan tetap berkibar sampai yaumil kiamat. Para alumni sadayana rupina pribados teu kedah seueur cumarios margi cekap tadi oge masalah sejarah mah tadi cekapnya atanapi diri aya naon deui anu bade nyampaikeun sambutan sapada pribados margi ku pribados oge karaos ari alumnian mah hayang teh ngobrol jeung babaturan mung acara seremonial kieu teh mata kita tadi cari-cing di luar bari arah wudhu tidak ekan udah juga hayang naon lain hayang mah sambutan duit sambutan di ngarti pribados ge ngarti ayeuna jeung sambutan di sambutan deui pribados ge ngarti da ngalaman jadi alumni gitu hayangna teh papagi jeung babaturan komo syukur-syukur lamun papagi jeung mantan gitu mudah-mudahan bisa bersemi kembali gitu kan mudah-mudahan sok we santri anu duda satria anu janda sok dijikeun aya janda di MH aya nu janda di Banat aya nu janda mana mata baheula pribados oge ku guru kantos dinasehati papareja alus nama kawin teh ka santria di dieu deui santri Cibulus kawin jeung santria Cibulus lamun alumnian lamun reunian teh bisa bareng-bareng cenah kitu jadi bisa bareng-bareng ka Cibulus teh temu kangen teh ada kaurang teh nya kumaha carana neangan deui yang santri Cibulus ayanan hiji mah musibah tuh ini mah hiji jemurang Arab baheula pernah di Arab kam jauh-jauh eta kam jauh-jauh wahid bas wahid musibah isnen barokah isnen barokah salasa arba'ah sunnah bisa diturutan orang misalnya solusi ya ada solusi otak aja Ibu Dewan udah dihadirkan Ibu Dewan hadir tadi itunya Robina cekap sambutan di pribados hapunten lain kasuhun
jangan sampai ada kesan kayak sambutan di keluarga mah juga untuk kompak semacamnya tuh bisa kesan gitu. Jantan pribados dina kayaan kieu-kieu oge nyampaikan sambutan hapunten anu kasuhun. Mudah-mudahan acara selanjutnya, acara reuni alumni, mudah-mudahan tiasa langkung kompak deui. Sok acara anu ayeuna bere diayakeun, acara naon wae alumni mangga sadayana sing kompak. Berbinan sakitu wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.